Di akhir zaman sabada terasa cepet ku kabehan zaman bakalna cuaca genjlong. Cuaca genjlong teh artina eueuh nu ngaran musim hujan, eueuh nu ngaran musim panas. Musim hujan diisi ku panas, musim panas diisi ku usum hujan, sehingga sulit bagi petani untuk menerka musim hujan iraha. Sebab teu jelas hujan, teu diperkirakan bulan eta hujan, hujan bae. Teu diperkirakan bulan eta bakal teu hujan, hujan. Teu diperkirakan bakal hujan, henteu. Jadi genjlok waktu. Eta geus tereh deket Imam Mahdi datang. Nu paling deket engke setahun hujan teu eureun-eureun. Hujan beta mengecrek bae hujan trek ke eureun sajam 2 jam mendung deui hujan. Ke eureun sajam 2 jam 5 jam aya 6 jam eureun teu hujan ke hujan deui ngecrek bae hujan. Ke aya 12 jam teu hujan berarti sapoe tapi mendung. Ke beuting na hujan atau peuting teu beurang hujan setahun kitu bae. Cuman eta hujan teh lain ditun nabat teu ngajadikeun tatangkalan ongko hujan tapi garari. Teu jaradi pepelakan nu melak naon bae ge biasana mun kahujanan nyembrung ieu mah malah garing. Teu jaradi. Nah lamun geus eta terjadi eta mah geus detik-detik terakhir bakal datang Imam Mahdi. Kuari mah kakarak datang ge kahiji perasaan cepet zaman, nomor kadua waktu geus rada ngagenjlok musim.